Heueuh, kopus jasaan tah. Wajit geus jiga ieu batu ali teuas ngabletrak. Heeh, geus jadi kristal. Kumaha aing hakana atuh? Cidanya cek aing barang bere teh nu saena atuh meh dihakan. Anjir mang, ieu wajit bisa pake ngaganjel kores. Heuh, bae lah dimaklum lah. Aduh, Gusti. Aya eueuh mang dongengna ieu soal wajit. Ah, ya atuh. Dongengkeun tuh mang soal wajit. Kalem. Sugan aya. Ayeuna. Heeh, eta cai cai nginum heula yeuh, aing huntu meni asa rempag kieu yeuh. Oyag aing careham. Heeh, gagal wajit. Hari kan. Nuhun baraya. Soal wajitnya, urang ceritakeun ku dewek. Nah, sebut we nya bukan nama sebenarnya Mang Eje. Pemain Persib atuh eta mah mang. Ezekiel. Nah, Bae, mang bae lah. Mang Eje teh harita teh gering parna euy. Sahoseun Mang Eje teh. Sangat meriku heueuh. Ya, geus we dibejaan salumur oge. Mang Eje cenah cek pamajikan teh geus ripuh cenah. Datang kabeh ka imahna ngalayat. Pamajikan teh biasa geuning nya aya nu ngalayat teh sok ditah pangajikeun Yasin naon we geuningan. Tah disuguhan ku pamajikan teh euy. Aya dinya teh aya samodel kopi geuning nya, Sejenis kopi penyuguhan oke, nu yang bisa ngarajik, dicap. Cai, bolu, Gitu. jeung wajit. Dah, wajit. Ai si Mang Eje teh kana wajit teh pisan beukina teh kacida pokona. Keur cager ge beuki pisan. Sabeja mah ku Mang Eje beuki. Wajit nu jiga kieu oge nu cek maneh bisa ngaganjel pake lemari, pake ganjel lemari ge beuki we. Saking ku beuki-beuki. Keur cager. Nah, ieu kaayaan geus gering euy sahoseun. Atuh Mang Eje teh heueuh da meureun nya geuningan aya nu geus sahoseun mah. Sakarat. Heueuh sakarat. Sok sagala hayang geuningan. Samar kahayang. Komo ieu nempo wajit da sebenarnya mah dihakan mah moal tuh hayang hungkul. Nah, karayap karayap eta Mang Eje. Heueuh bakat ku hayang kana wajit. Srot asrot. Pas leungeunna tepi gep kana wajit kacirieun ku pamajikanna teh. Tadi tepak leungeunna teh Mang Eje. Cicing atuh sia teh ieu teh keur nu ngalayan. Aduh, bakat ku ulah. Tega aja euy. Ku kitu atuh Cek aing mah keun bae nya euy. Aduh. Lah kitu dongeng mah lah. Makarep we.